Erni majarkeun mana teh melak kacang. Heeh, Ece karek beres bieu. Ari nu Ece eta geus kumaha kacang teh? Wah, gagal nu Ece mah ni can bijil toge-toge acan. Nah, bisa gagal kitu nya. Ieu salakina teh daek ngajedog. Jadi kabebek wae kacang teh. Udah mamahna nomelan wae atuh da. Wah, itu kacang naon? Wae ah, inget nyararaho. Hai, Dede. Cek, kunaon cengar-cengir we sorangan? Lain sia, urang mah peuting mah ruas aya, bungah aya. Manggih naon kitu, Cek? Eta peuting mah bobogaan salaki urang sia, mun asa ku gede-gede teuing mun hese asup. Nah, bisa ngegedean kitu, Cek. Heeh, lain gede sia, sing horeng simut ngilu asup. Ah, geher gitu ya. Abong nu lengoh mawa bedog ge sarangkana hungkul. Ah, Cek, tong boroning bedog. Salaki ge ning aya nu maok ku tetangga sabelah. Aslina eta teh ni? Asli. Urang mah rek masak heula ah. Tuh, nya cek aing oge. Kunaon masakan? Langsung ini teh aing mah kasih. Jang. Jang. Pang meulikeun opieun, Jang. Naon basreng? Nyaho urang teh pohoan atuh. Piraku geunam kajeng pohoan. Tah anu kieu. Sok. Tah eta basreng kitu nya. Eh meser. Meser naon? Ah. Oh, mun tadi atuh basreng atuh. Asik boga kerja sebelah euy. Ah, sia. Bayar sia hutang. Atuh ke deui lah teh urang hayang jajan baso heula. Wah, kamari janjina ayeuna. Aing jadi we teu jadi. Cik, aya ye janji jajan sebelah. Ah, aya sia. Kadeukeuan bayar hutang. Ah, atuh Cek tong ka ayeuna urang hayang jajan heula. Oh, sia, isuk sore isuk sore. Kadeuk. Anjir, gagal deui we aing mah jajan teh. Ah, sia aing aya tagiheun deui bayar hutang. Kade atuh ti, kakarek oge meunang nagih rek sameleun urang teh atuh. Eueuh, ah, ieu keun ah, aing ge bieu kacabrak ku si Erni. Si goblok teh aya we nu nagih. Dasar. Erek mah ngonten meuli lila pisan ke wayah kieu karek datang atuh. Heuh, hampura, dia ditilang ku polisi. Heeh. Jadi we telat. Nah, bisa ditilang kitu atuh. Heuh, pedah dia samotor ku tiluan jadi we ditilang. Teu marikir atuh motor hiji ku tiluan geus nu lieun nya ditewak. Heuh, da kumaha atuh? Da ku opatan mah moal mahi motorna oge. Heeh. Ih, otakna teu marahi. Eh, goblok, bener ambek-ambekan. Ngonten sorangan. Aing mah da teu wasa ngadahar nu kitu ti. Lain ieu tinggal hiji. Eh, lain nya beureum burahay nyalanya tak jiga naon. Wah. Jiga naon sok burahay. Pelem-pelemnya. Borahay, lanyed, haneut, taon cing. Bah. Lanyut anjing. Eh. Kasar ngomong teh. Ini ini ini. Heeh. Lain. Tah, tah. Ah, eta mah nu kitu mah atuh naon, lanyet dicabak gerang sok urang dikitu-kitu da lanyet bari jeung aduh yang haneut. Anjing. Lanyet dikitu jiga pecel cret. Goblok. Sakali-kali urang Tah, iya pemirsa nenek-nenek nulis tunjung teh. Sakapeung mah ka salaki lamun ka suami. Anjing. Cicing. Adan. Anjing. Sini sarua maneh ulah kabawakeun sia.